Alhamdulillah, sesuai dengan rencana dan yang sudah kita rencanakan bahwa kita akan berkumpul pada hari ini pada tempat dan situasi yang berbeda. Saya memperhatikan ada sebuah harapan-harapan yang muncul dalam kehidupan kita, bahwa kita hidup akan lebih baik dan akan lebih berkembang dan sukses. Hadirin yang dimuliakan Allah, pada kesempatan kali ini kita akan membahas bagaimana agar jiwa itu tidak rapuh. Karena tidak sedikit orang yang kaya, jami, pinter, mayunan masalah teh katingali siga nu teu boga ilmu. Mayunan masalah katingali siga nu teu boga duit. Jalmi miskin mabu dibere masalah ngagoler pantes we deueuh tempat atau tidak ada tempat dia itu bersandarnya. Orang yang pinter atau orang yang bodoh dia punya masalah lalu kemudian drop, wajar karena dia mungkin kecerdasannya rendah. Ieu mah jalmi teh loba duit, beunghar, pinter tapi aya masalah jo keteteh. Tidak seperti orang-orang yang biasa dia menghadapi sebuah persoalan. Kenapa? Karena saya membaca bahwa ternyata jiwa yang rapuh itu akan membuat kehidupan kita menjadi tidak nyaman. Menjadi tidak nyaman dan tidak akan stabil. Allah kasih bahan kepada kita, Pak. Dan Allah sudah memberikan sebuah potensi pada jasad kita. Begitu ditiupkan roh ku Allah, disimpan dua hal untuk mengembangkan dua jasa ataupun dua organ itu. Jasad kita kalau tanpa ruh itu tidak akan nikmat. Ruh pun kalau tidak tanpa jasad itu pun akan bermasalah. Kamari aya Kasim Kuring, aya jami ngahaja sumping nyanak murang kalihna. Pak Ustad, ieu pun anak kunaon cenah kos kaasupan jurig. Kos kaasupan setan lamun tos ngadat sagala dibaledogeun dugikeun ka di korowot murang ataupun puna bojo cenah tah abdi dugi ka di cakaran tipi cenah beak ayeuna kupun anak cenah Pak Ustad ieu murang kali cenah kunaon atos bapak di sumpingan atos cenah abdi teh sumping ka paranormal ka dukun cenah tebi-tebi da aya di ditu cenah dukun tukang ubaran budak anu baraong adepek teh diwartosan bapak ibu cenah ieu teh budak teh kaasupan jurig. Nah, data wih ti ditu teh murang kali teh kieu wae abdi teh cenah Ustad hoyong yakin ieu teh laras teu ka kaasupan jurig. Punten ieu mah dongeng asli, Pak. Da ngadongeng ulah bohong. Ya, lamun dongeng bohong lain dongeng ngaranna. Ya, kusim geus teh di parios, dicabak patuangan. Oh, nya, Pak. Laras ieu mah budak teh. Di jerona teh pek teh nya, Bu. Jurig hungkul jeung setan. Naon sababna? Sabab budak sok ngadaharan seblak setan jeung tahu jurig. Nya atuh sing teh da seblak setan di dahar. Jadi siga kaasupan setan teh jeung jurig. Janten kumaha tuh Pak Ustad? Teh memiliki percaya teuing atuh. Ieu murang kali teh buating aya naon cing teh? Buating aya masalah, dia mungkin rapuh jiwanya ketika dia menghadapi persoalan. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, mungkin yang pernah mendengar ceramah saya. Jadi kunci utama murang kali teh katinggal. Oh, katinggal Pak. Begitu saya ngobrol, apa yang dia ungkapkan di depan saya? Pak Ustad, mau saya tidak begini katanya. Mau saya tidak rapuh gimana katanya? Kenapa? Karena saya setiap hari melihat ibu dan ayah saya selalu bertengkar di depan saya. Oh, budak langsung curhat. Naon sababna? Sok ningali ngapoe salat ibu ramana pasea payuneun anjeunna. Begitu dia ada masalah di anak itu rapuh dia, Pak. Matak Nabi ngajarkeun lamun pasea tong kadenge ku budak, ta eta geuningan aya efek ka murang kali. Matak bapak lamun pasea jeung ibu sok asup ka kamar, kunci tong make sora. Di jero tong make sora, caricing we eta ge sarua pasea. Nya, kan pasea teh aya dua, hiji aya nu ganeng, aya nu kadua aya nu jempe, genjatan senjata namina. Kan sama juga begitu. Tapi ternyata si anak apa? Efek. Anak kelihatan ada rapuh. Bisa rapuh. Dan ternyata ibu-ibu, bapak-bapak bukan saja anak, kita pun sama. Allah kasih dua. Apa? Dua ia untuk mengembangkan dua aspek ruhiyah dan jasmaniah itu. Pertama Allah kasih akal. Yang kedua Allah kasih nafsu. Nah, akal dan nafsu itu akan mengimbangi. Kalau manusia itu, Bu, punten Pak, kalau manusia itu dalam dirinya itu dikuasai dan didominasi oleh akalnya, maka Allah menyebutkan apalam yasiru fil ardi patakuna lahum kulubun yaqiluna biha. Si orang cenderung taat, Pak.
Jadi ngadominasi dina diri orang naon Bu? Kalau yang mendominasi dalam diri kita adalah apa? Dalam jasad dan ruh kita adalah apa? Apabila akal, maka dia cenderung lebih taat. Malahan taatna leuwih ti malaikat. Jelema mah Bu, lamun geus soleh Pak. Malaikat Pak akan taat sesuai tugasnya. Jami mah lamun geus taat sadayana digarap sakitu we. Gugah setengah, gugah tahajud, salat wajib, sedekah, segala digarap atuh jami lamun geus taat. Tetapi ternyata kalau dalam dirinya didominasi oleh syahwatnya, oleh nafsunya, maka kata Allah, walaqad dara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi. Engke kadituna teh sampai Allah menyebutkan ulaika kal an'am balhum adol. Jami lamun tos didominasi ku nafsu bakal lebih sesat daripada binatang. Konsina kitu we. Dua Pak. Apa Bapak Ibu yang mendominasi kita? Akal atau nafsu. Lamun nafsu tinggali leuwih 31 Pak. Saya melihat begini. Pernah aya doma aborsi. Lan kantos aya doma aborsi. Beda hubungan di luar nikah. Kemudian hamil teu jaluna teu kapangih, jauh tungtungna ngagugurkeun maneh moal. Kambing bagaimanapun dia, walaupun tidak jelas siapa jantan dan suaminya, tapi dia tidak pernah aborsi. Tapi jami Pak tinggali, begitu si perempuan ini kemudian hamil, lalu yang menghamilinya tidak jelas, walaupun jelas tapi dia tidak bertanggung jawab atau dia malu, pencet budak di jero sampai apa? Dia aborsi. Itu yang disebut dengan balhum adol. Sampai nanti pada yaumul kiamah, bayi-bayi yang dia itu dibunuh ketika diaborsi, dia akan bertanya di hadapan Allah, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, kenapa orang tua saya membunuh saya? Tah eta kudu dijawab, marukana teu berat Bu. Matak ibu tinggal engke murang kalih anu diaborsikeun ku barudak, eta teh bakal naros di payunan Allah. Kenapa saya dibunuh oleh orang tua saya? Lalu Allah manggil orang tua yang membunuhnya. Nah cenah anjeun mencet budak. Nah, cenah eta pijadian budak ku anjeun dikaluarkeun. Lalu orang tua itu tidak bisa menjawab. Akhirnya dia dicekik oleh malaikat melalui anak-anaknya itu. Hadis riwayat Imam atau Broni. Bayi-bayi yang diaborsi itu akan mencekik orang tuanya ketika dia itu akan dimasukkan ke neraka. Berat Pak jalmi lalawora. Kartos. Nya, ta eta nafsu mah. Lamun tos leuwih ti 31 atuh. Hayam paling Pak macokan pare, larasnya. Tapi jami mah ningali hayam macokan pare, dibaledog hayamna atuh. Siah nah ningali. Capek-capek. Capek-capek cenah tingali cenah nyawa, beut dipacokan cenah. Nih wah dibuburak eta hayam. Ceuk hayam teh naon? Jeung ngabuburak abdi atuh. Cing Pak punten, lamun Bapak ayeuna ibu tinggal moe pare 2 ton, dipacokan hayam sakumaha beakna. Da moal 2 kintal moal atuh nih. Ieu mau jo langsung mawa awi geuda, mawa ieu mawa batu, baledog tengor. Pu si hayam teh beri atuh lumpat ka ditu. Pelicet ka dieu. Ceuk hayam teh keunat cenah capek cenah kitu. Teh syarius cenah. Jeung Bapak teh ibu teh kieu, ieu hayam saha siahna. Jeung nanyakeun nu bogana. Jeung dihareupeun hayam ceuk hayam teh duka bab abdi duka dusaha atuh cenah. Teh jadi ka urang teh tinggal jalmi nya. Hayamna memacokan hungkul pare, urang mah maledog hayamna, Pak. Kenapa? Karena manusia kalau sudah seperti itu, kalau sudah dinominasi ataupun oleh nafsunya, balhum adol, dia lebih sesat loh dari itu. Sesat luar biasa, Bu. Ya, sok ibu ketinggalinya. Pak, hayam Bu, kalau kita lihat binatang, Bu, ucing paling nuang baso hiji. Jelema mah leuwih ti kitu. Baso beranak didahar kabehanana. Coba baso segede ieu punya di jero anakan 13 beak kabehanana ku jelema mah. Paling ucing mah ngadahar bae. Tapi urang tinggal aya ucing asup ka imah, kemudian makan hulu apa? Hulu asin. Nah eta mah diburak barikna. Cukikeun ka ucing teh. Waduh cenah ya Allah, abdi salah naon cenah. Prage menta huluna hungkul cenah. Pan manehna mah cenah da, manehna mah buntutna unggal poe. Tinggal Bu. Awas, ini jangan dianggap enteng Pak. Kenapa? Manusia kalau sudah didominasi nafsu, nepikeun ka sato wae jadi musuh dirina. Sampai Ibnu Katsir mengatakan manusia yang didominasi oleh syahwat atau oleh nafsunya, jangankan manusia yang berakal ataupun makhluk Allah yang tidak berakal pun dimusuhi oleh dirinya. Itu kan gak terlihat. Pak, punten, aya kacarioskeun sato bogoh kalawa jenis. Teu aya. Moal aya tingali doma jalu bobogohan jeung nu jalu.
Ya, kemudian doma bikang bogohan jeung doma bikang moal aya, moal. 3 ayat kacaritakeun. Cenah ieu nuju lesbiannya, muhun cenah moal aya. Ya, aya muning nuju lesbian jeung homosek moal aya, Bu. Tapi manusia kalau sudah lebih sesat, nafsunya didominasi, maaf Pak. Manusia sudah lebih dari itu. Kenapa? Laki-laki menyenangi laki-laki, perempuan menyenangi perempuan. Malahan sekarang lagi tenar, lagi viral, istilahnya apa? LSL, laki suka laki. Ya. Tinggal Pak, jalmi mah. Ceuk mungkin ge bahlum ado. Sato mah teu aya cugan aya anu homosek, anu lesbi teu aya. Dia berjalan dengan apa? Dengan instingnya. Dan dia akan mencintai lawan jenisnya sampai dia mati. Dan itu tidak pernah akan terjadi. Binatang-binatang itu melakukan seperti itu. Sok sakitu we. Kantos ibu bapak ningali punya anak apa atau hayam. Ibu hayam indungna tara ngabintih budakna tara. Kalau dia punya anak ayam Pak, jarang dibintih. Ayeuna mah kolot loba nu ngabarintih budak atuh. Budak teh dibintihan, kitu aneh budak teh. Bisa ngarareunah we kos metikan cengek. Sia ceprut. Sia meuni beuleut ceprut. Budak teh atuh budak beak beuh ieu teh ceulina teh Pak atuh. Kamari peragi burang kali Pak, biasana ranking 5 jadi 12 jadi amekan. Saya lihat sendiri. Ya Allah eta di sakola geura ngamekan keneh budak. Can balik ka imah. Kenapa kamu ya rankingnya di 12 nah? Biasa juga 5. Cek budak teh. Naon abdi nu diajarna mamah nu mikiran rankingna. Sakare bapak ibu sok kadang urang mah lieur geura budak nu diajarna geura urang nu mikiran ranking budak. Sok bapak nu diajarna buating mah aya rankingan. Lalawora, cuman kita seringkali itu nafsu itu begitu. Hayangna teh budak teh dipencet teh. Budak turun ranking tehnya. Padahal biarkan aja. Matak si mungkin mah gitu. Dek kemarin ranking berapa tahun kemarin? Ranking 4 Pak. Sekarang berapa? Genep naik. Sakitu we. Naik. Manya tuh tina 4 jadi genep turun cek saha. Enggak Pak, turun naik asli mana ya ajaran matematika 4 jadi genep turun sing teh naik di mana-mana ge. Oh iya ya, ngeunah ka budakna ge. Hiji anu hiji, pasna teh aya rankingan keun bae bisa ngieun ranking sorangan. Tuh. Eda hirup mah kitu we atuh namanya sabareurat ari ibu. Dur diamekan cenah burang kali Pak. Wah, cenah kamu gimana? Nanti enggak akan dikasih jajan tahun depan kalau kamu sekolah. Kenapa? Kalau rankingnya tidak berubah. Budak teh ya Allah niki cenah kolot teh. Nya. Anu mikir budak, anu diajar budak, anu mikiran ranking urang. Atos teu naon, komo ibu di pasantren, Pak teu kudu tararik teuing. Murang kali bisa salat ge, bisa nyium panangan eta teh tos mahal sakitu ge. Teu kudu diudag-udag teuing. Awas ya, awas ya, awas ya. Nah, ceng teh kos kasaha we. Tah itu Pak. Makanya saya pernah menerangkan, kucing kalau melihat ayam goreng dia akan tahu bahwa itu tulangnya masih sisa. Tapi begitu ayam goreng tulang lunak, kucing joki beak jeung tulangna. Mata kucing ngaleos. Ya, tah eta jalmi mah tingali Bu, kapikir Pak teh meukeun ka. Parab kucing we di pikiran ngarah hipu. Apa? Kuncinya di sana. Bu kantos ninggal Pak, aya entog popolotot ka indungna. Anak entog polotot ka indungna mun aya kahayangnya popolotot tara si mungkuring tara meningali aya entog popolotot entog mah kitu we kalem budak jeung indung bapana ge tara sugan di urang tinggal Pak jelema mah budak molotot ka indung bapana leuwih ti kitu. Kenapa? Balhum adol. Manusia itu kalau sudah didominasi nafsu itu ternyata lebih hebat dan lebih sangar daripada dia itu binatang. Umar bengis sebelum masuk Islam Pak. Umar bengis sebelum masuk Islam. Begitu dia bersyahadat di hadapan Nabi, beliau menjadi manusia yang paling lembut di hadapan orang-orang dan paling lembut di hadapan siapapun. Kenapa? Diatur ku Islam nu kitu. Tah, urang teh alhamdulillah aya diajar teh kanggo eta. Diajar teh kanggo eta. Makanya ibu bapak alhamdulillah kalau sekarang tidak sanggup untuk kurban tahun sekarang. Bapak ibu harus sauk. Lamun teu sanggup kurban, minimal sanggup narima daging kurban. Sok peperiheun mah kurban teh sanggup atuh narima daging-dagingna atuh. Pak Ustad abdi mah cenah teu tiasa kurban tahun ayeuna mah, tapi tiasa ibu nampi insyaallah nampi mah tiasa tah eta we heula lah nya. Sabab dah kitu pan. Sobinya teori mah gampang. Kalau Anda tidak sanggup bersedekah, minimal Anda siap untuk menerima sedekah. Itu aja. Hirup mah gampil sakitu. Nah, bagaimana Pak cara memahaminya? Kenapa orang sampai begitu? Kenapa selalu dinominasi oleh nafsu? Karena dia rapuh jiwanya.
dia rapuh jiwanya. Da sagala ge Pak aya piamekeun mah atuh ngan urang teh disabarkeun we, naon sababna si era ku sato sakitu we. Kita malu sama binatang kalau segala sesuatu lalu kita pikirkan seperti binatang. Manusia ataupun binatang, Bu, catat Pak, hanya diberikan insting oleh Allah. Dia bisa menyelamatkan dirinya apabila bahaya dan dia bisa melakukan kebaikan. Lamun aya anjing, aya nu maledog lumpat, insting namanya. Jalmi lamun aya nu bade maledog, mawa bedog, Bu. Bisa lebih dari itu. Padahal Allah cuma kasih insting kepada binatang. Kita kasih insting, kasih akal, kasih syahwat, semua diberikan fasilitas oleh Allah. Tapi ternyata Quran menyebutkan wallahu lahum qulubun la yafqahuna biha. Dia dikasih akal tetapi ternyata tidak memahami hidupnya. Walahum ayunun la yubsiruna biha. Oleh Allah dikasih dia itu penglihatan ataupun apa? Dikasih mata, tapi dia ternyata la yubsiruna biha. Dia tidak bisa melihat apa yang sudah Allah berikan kepada kita. Walahum adanun la yasma'una biha. Dan ketika dikasih telinga oleh Allah, dia tidak dipakai mendengar ayat-ayat suci Allah. Jadi dituturkeun we hawa nafsu teh sampai nanti ulaika humul ghafilun. Karena dirinya sedang rapuh. Gopilun itu rapuh. Ya. Bagaimana Ustadz agar tidak rapuh? Ada beberapa langkah Bapak Ibu harus dilakukan. Termasuk nanti buat anak-anak kita ya. Agar anak-anak kita tidak rapuh menghadapi segala sesuatu. Ya. Saya juga lagi belajar ini. Istri kita supaya tidak rapuh ketika menghadapi sesuatu Pak. Suami kita juga sama Bu. Dia tidak rapuh ketika menghadapi sesuatu. Jebret di PHK. Jo ngelatih Pak sana paling loba bayareut sana Bapak di PHK kumaha sananya mama maah kieu mah moal kuat sana geus sana bade eta bade bunuh diri naik we kana tower nya naik kana tower geus di luhur teh melong ka handap janggung geuningan turun deui we. Era cing trek bunuh diri teh jadi eta mah nu aki-aki teh 71 tahun diputuskeun ku awe 17 jong langsung curik ngeurieun abah kunaon cing teh nangis wae ieu cenah kabogosna mutuskeun beuh eta aki-aki 7 hiji ari abah jeung bobogohan atuh cing teh geus aki-aki mah mun cenah da ituna bogoheun tadina ari teh cenah ayeuna manehna berpaling dari aku coba naik we bukan tangkal geus naik dina tangkal teh jangkung tangkal teh luak liuk turun deui we pan era tuh hirup kitunya mata cek alo teh rek bunuh diri rek moal cing jelas ulang geus naik turun deui nya karena apa manusia ada yang rapuh ulaika humul ghafilun ghafil menurut Imam Said Qutb diantaranya adalah jiwa-jiwa manusia tidak siap menghadapi kehidupan. Saya bagus ini saya tadi malam telepon guru saya Pak Kiai gimana menghadapi sekarang katanya. Kenapa? Karena sekarang sudah banyak persoalan-persoalan hidup manusia yang sulit diselesaikan. Karena satu hari saya menghadapi orang yang konseling sampai 30 orang Pak. Dan masalahnya Bu, rumit luar biasa. Sakapeung masalah jalmi anu konselor teh leuwih budak tibatan sim kuring Pak. Jadi sim kuring mikiran jelema anu karongseling gitu. Ya. Dia jawab begini. Ustadz katanya. Bahasana dapun guru, kudu dikuatan di jamaah. Jadi ngaji teh lain ukur sena pintar, tapi sena kuat pikiran jeung hate. Sabab ayeuna loba jelema anu ieuna haben diporsir otakna, tapi hate teu dikuatkeun. Akhirnya apa? Punya masalah rapuh. Ya. Sampai ada seorang, maaf ini saya tidak disebutkan. Dia mengatakan dia pendidikannya tinggi, Bu. Kumurang kalina di kampus itu semua mahasiswa cium tangan dia itu. Cium tangan dia, sun. Wih kabumina dikitukeun ku budakna. Ustad abdi profesor, di kampus abdi dicium ku mahasiswa, di bumi mah abdi dikepeskeun ku budak. Abdi masih unggal peuting nangis, tuh tinggal Pak. Sayanya. Dia pendidikannya tinggi, tapi rapuh ketika melihat anaknya gitu. Sok Pak bisi kaalaman ibu lalawora ieu teh enteng. Nya. Ustad abdi masna di luar teh dipoto jeung ibu-ibu. Deukeun ka ibu-ibu teh hayang diparoto jeung abdi. Abdi mah di bumi pun bojo tara daek dipoto sareng abdi. Nya. Nu aya mah cenah jeung langsung we ngepeskeun cenah. Cenah naon jeung dipoto cenah. Kos teu ieu tuh tinggal Pak. Karena apa?
rapuh Ciramai kadi punten Pak simkuring kemarin rangkeun teu enteng dikantunkeun murang kalihnya lamun urang rapuh jiwanya kita bisa depresi gitu tapi karena kita sudah kuat siapapun yang mendahului kita udah disiapkan teu enteng lalawora Pak dikantunkeun ku budak teh nya model bapak dikantunkeun ku bojo da teu enteng ibu ge dikantunkeun ku sarau ge teu enteng makanya saya sula menekan kade tong nyebutkeun cing sabar ieu ujian ti Allah sok rasakeun ku sorangan lalawora tong cing sabar bapak dikantunkeun ku bojo muhun aduh alhamdulillah cing sabar we ke gaya gentosna sia sok rasakeun ai si bapak nanti katingali paknya katingalinya batur mah ditingantungkeun ku bojona teh ceurik kumaha ieu mah kalem we bapak sing teh naha teh katinggal sedih wios cenah abdi mah aya cadangan 2 deui kitu matak abdi mah cenah moal duda-duda naon sababna maot hiji aya keneh kitu. Tuh, jadi tidak mudah Pak. Kalau Bapak menjenguk siapapun, ketika dikasih musibah, Ibu ketika menjenguk siapapun dikasih musibah, Ibu Bapak bisa ngomong gitu, tapi Ibu Bapak nu ngalaman mah moal bisa. Makanya Nabi selalu mengatakan kalau ada orang yang kena musibah apa? Allahumma azurni fi musibati wa khluqi khairun minha. Dan beliau tidak ngomong apa-apa kecuali berdoa yang terbaik. Sabab naon? Kaalamanku nyalira mah hese sakitu we. Matak nalika Rasul ngagendong anak yang bernama Ibrahim lalu meninggal dunia di pangkonan, Nabi ge nangis, Pak. Nabi ge nangis, lalawora. Kenapa? Karena ini tidak mudah kita hadapi. Apa yang harus kita lakukan? 1. Iya sah. Yang pertama, Al-Quran menyebutkan bahwa ternyata apabila Anda ingin supaya segar menghadapi sebuah dan tidak rapuh, ibu bapak ajarkan. Maka dalam hidup jangan sesak napas. Ya, atuh dah abdi cenah ausan nuju gaduh asma lain ieu maksudna. Sesak napas di Quran disebutkan apa? Ya, Quran menyebutkan waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyikon harajan ka'annama yas'adu bis samai. Jami lamun hirupna kuluh kesah eta teh mayunan hirup teh saperti jami nurek nanya ka luhur kikian bu. Kenapa? Karena dia hidupnya selalu keluh kesah. Orang yang sering mengeluh dan selalu keluh kesah dalam hidup itu jiwanya akan rapuh itu. Lama-lama dia akan rapuh seperti itu. Ya ustadnya hirup teh asa miskin wae nya teh geus ngeluh teh tinggal abdi mah hirup teh asa miskin wae aya deui torojo nu ieu ustad alhamdulillah abdi mah miskin-miskin ge hirup kan beda saeutik atuh tinggal nya nu ieu mah teger anu ieu mah henteu. Nah begitu ketika bapak ibu jualan maaf ini di sini dia laku, atau jualan kita tidak laku, tergantung. Kalau ingin rapuh langsung bilang begini. Nah, sina bawa make naon, sina itunya. Nu itu meuni payu, sina nu meuli teh meuni murudul wae. Ari nu abdi sih meuni eueuh nu meuli. Teh, jual langsung wae. Akhirnya dia begini, teh percaya sina abdi mah ayeuna ka Allah. Akhirnya dia itu datang dia ke paranormal. Lalu dia ngomong, "Bah, kumaha ngalah abdi payu dagang." Rapuh jiwanya. Urang mah tong kitu. Daun sababna nu meuli mah geus digilekeun hatena ku Allah sakitu. Punten banyak. Da seueur ustad ge nya. Tapi lamun loba nu ngeluh bakal jadi masalah. Ya, saya sering kali menyebut tidak perlu parbut mimbar. Ustad-ustad teu kudu parbut mimbar. Nya, ieu meuni asa parbut siga nu sieun kasingan sieun anu kakurangan rezeki ulah. Sok ibunya ya nusok ceramah teh tong sieun non kakurangan rezeki mimbar mah teu kudu parbut. Lamun kakurangan minar ngarieun sorangan atuh mimbar. Sok ngarieun sorangan. Bapak-bapak ka ditu ka dieu bisi we parbut mimbar. Karena orang kalau seluh, walaupun Allah menyatakan innal insana khuliqa halua, tapi wayahna we kita harus bisa tegar. Pak, mamah teh cenah ieu teh ku Allah teh siga anu diuji cenah naon asari riwit cek carogena teh tong seueur emutan selama ada ayah mama jangan pernah berkeluh kesah karena aku akan selalu berada di sampingmu setiap waktu 24 jam. Mohon ieu mah contoh pan ieu mah contoh buat ting eueuh ya teh
Apa sih murid keur nyontohan eueuh. Tah, ibu langsung mun aya nu kitunya, ibu langsung terima kasih. Gak perlu ku ibu. Tidak ada suami yang lebih aku cintai kecuali engkau. Ini apa contoh, ieu mah. Nya ieu teh duka aya, ge duka eueuh. Tapi ibu regrekannya. Kalau tidak mengandalkan suami akan menunggu ibu ketika sakit 24 jam capek. Tos we Allah mah 24 jam nagogan urang sakit we. Jangan keluh kesah, biarkan saja. Kan bae, Bu, caroge ayeuna kaditu kadige urang ngagoler sorangan. Nabi Ayub ge ampir-ampiran baku bojona tuh teu diurus. Ya, tapi Nabi Ayub mengatakan, "Aku punya Allah," katanya. "Biar Allah yang mengurus saya." Akhirnya kumaha engke ge lineuk sorangan. Mun ibu sieun caroge ayeuna, ibu lumpat gampil, tong loba dangdan. Hapan we dibedak jeung dilipen. Sieun salaki cenah lumpat ulah caketan we Allah. Engke ge ku Allah dicaketkeun hatena. Daripada haben-habenan. Terus Bu, diakses tulisan, tapi itu belum tentu si suami itu akan lebih taat kepada kita. Kuncinya mana? Jangan keluh kesah dalam hidup. Ya. Nikmati lah. Alhamdulillah banyak. Tiasa ngempel idenya, subhanallah. Ieu wayah kieu sehat gerasa. Ningali batur mah. Tapi sana naon wayah kieu teh. Urang mah alhamdulillah, tidak perlu mengeluh. Mau makan silahkan makan, tidak ada makanan. Gampang keur urang mah. Tinggal puasa. Da gampil. Kan Rasul sumping ka Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, ya Aisyah, apakah hari ini ada yang aku bisa makan?" "Lah," katanya, "teu aya ya Rasulullah." "Idan asumu." Kalau begitu saya saum. Tah eta hidup Nabi mah. Hararenteng atuh, Pak. Ya. Sok kira praktekin hararese ieu teh. Iya, sambil aku ibu, "Mah, aya naon ayeuna?" "Teu aya naon?" "Nah, atuh kana mana wae, atuh nya sapoe-poe teh." Menika teu bisa nyangu-nyangu acan atuh cenah. Ieu teh bapak teh capek karena suami satu, Bu. Punten, kenapa ada hadis itu? Maaf, Pak. Suami kalau datang dari mana-mana, dia paling seneng kalau ada makanan di rumah. Itu aja. Laras tuh, Pak. Duka ketang cenah abdi mah. Eta kan Nabi sumping ka bumi naroskeun, "Aisyah, aya naon dinten ayeuna?" "Teu aya naon ya Rasulullah." "Idan asumu." Bade saum we. Artinya apa? Simple, caroge mah. Apa isi perutnya yang disiapkan oleh istrinya? Udah begitu aja. Dia tidak akan banyak mengeluh. Ya. Karena apa? Karena kuncinya di sana. Kalau istri, Pak, datang ke rumah, apa yang harus Bapak siapkan? Supaya jangan banyak mengeluh. Apa? Tuh, geningan. Teu di kota wae, sarua di pameungpeuk ge kana duit mah. Ya. Istri datang, langsung kita tanya, "Gimana perkembangan? Gimana di pasar gimana?" "Oh, gimana tadi?" Itu enak. Kenapa? Karena istri kalau langsung ditanya, dia lebih senang dibandingkan dia langsung bapak disuruh apa-apa. Itu seperti itu. Karena hidup itu mudah. Yang penting jangan mengeluh dan jangan mengkesah. Begitu yang pertama. Kemudian yang kedua. Ini bisa dilihat, Bu. Kalau ibu bapak punya buku saya, Batin yang Damai, bisa dilihat. Dan kalau ingin lebih jelas, bisa dibuka karya Imam Al-Ghazali. Bagaimana agar hidup tidak rapuh. Beliau memaparkan cukup hebat sekali. Yang pertama adalah apa? Yang kedua, jalani yang sudah diyakini oleh benar atau yang kita benar. Walaupun banyak orang yang ngomong, begitu aja. So, kenapa? Mau capek hidup mah. La yakunu ardaun nas kulluhum. Tidak mungkin manusia ingin sama semuanya atau sama dengan kita. Sapikiran moal. Pasti jelema mah bakal beda jeung urang. Lamun urang hayang kabehanana jelema sarua jeung urang capek ka ibu ka bapak. Enggak akan ada. La yakunu ardaun nas kulluhum. Manusia tidak akan ada sama dengan kita semuanya. Jalani selama benar, jalani aja. Hajat hareupeun imah da diomongkeun atuh Bu jelema mah. Sebenarnya hajat di hareupeun imah ngaganggu tatangga padahal di gedung we atuh da murah. Pindah ka gedung, diomongkeun keneh. Pada atunya hareupeun imah we ni oloh-oloh yang di gedung tuh geura. Pan tadi teh geus hareupeun imah. Diomongkeun keneh tungtungna kumaha? Di hareupeun imah salah, di gedung salah, tungtungna teu hajat duanana. Geus ulah hajat cenah diomongkeun wae. Akhirnya apa yang terjadi? Jalmi dan nyarios keneh, atunya hajat saeutik mah atuh. Apan tadi geus hajat atuh. Nah, da bapak ibu salah nuturkeun atuh omongan batur. Manusia tidak akan ada yang sama apa semua pikiran kita, semua tidak akan yang sama. Sok ku ibu bisi teh make baju beureum aya nu ngomongkeun. Cing atuh supaya Sabtu mah baju teh hejo atuh cenah. Tuh,
Pan kamari ge hejo diomongkeun keneh make jeung beureum siga nu hayang katingali cek batur teh urang teh ganti ku nu hideung beut jeung make nu hideung atuh da piomongkeun atuh sok Pak bade Bapak nuturkeun kitu naon rapuh nanti jiwa kita ngagoler tah jami aslina sim kuring ge da Pak lamun ditutur-tutur omongan jami capek kana otak nya atuhnya ustad teh padahal kawin atuh cenanya tuh geura teu kawin diomongkeun aya di nah ustad teh jeung kawin wae diomongkeun keneh atuh serba salah hirup teh atuh jalani aja kalau sudah benar ibu jalani bapak jalani asli Pak naon sababna capek aslina sok ibu bisi teu percanten daga tuang bubur isuk-isuk cenah pertangnya ngabubur isuk-isuk teh pada sangu koneng atuh da kumaha urang we atuh teh cek tukang sangu koneng urang teh pinah isukna teh sangu koneng cek tukang bubur teh apaan biasa ge ngabubur atuh jeung sangu koneng heuh serba salah atuh kumaha we nu asup ka dieuna atuh capek Bu akhirnya Pak aslina hirup lamun nuturkeun ka hayang jelema sape ka urang Neng atuh sing eta dengan calon caroge teh atuh cing ningali atuh nu rada gagah ieu meuneun jeung penek hideung si urang teh nya atuh mah kumaha cenah atuh sok nu kieu atuh neng teh dilebar cenah sakitu mancung bersih na bodas neng basalakina kieu jeung cenah isuk mah ganti deui ulah wakakna ganti Pak da manehna teh di omongan wae ku inungna teh jeung cenah kitu ganti da tatangga teu kuat bunya budak geulis jangkung kabogohna kitu teu kuateun tatanggana heuh teu kuat teh tatangga gitu ari budakna mah teh aya masalah nya cenah urang tuturkeun we cenah ganti ku nu jangkung Pak mancung neng kade cenah ulah jangkung teuing teu naon bisi teu kuat cenah buat teuing tingali da urang barat bisi teu karuat tuh akhirnya kitu serba salah tungtungna teu kawin ngagoler duanana Bapak bade nuturkeun ibu bapak nah ngariung ieu marukana teh anu ngobrolkeun gitu alolo-olo ngaji isuk-isuk cenah nalangunyar dina taneuh gitu Sabtu minggu hareup teh ganti ku kursi nya kursian ayeuna mah loba nu ngomongkeun wae cenah ngaji bari karya teh cenah kursian cing atunya jeung nyewas kursi padahal dihandap we tuh nya serba salah Pak hirup mah nya matak ibu layakunu ardaun nas Pak kulluhum kalau Anda benar terus aja engke ge jelema mah capeun ngomongkeun urang sakit tuh kartos nya nikmat hirup berapa moal rapuh moal kadewe rek nya gitu Pak 2 3 ya yang ketiga bagaimana agar jiwa kita tidak rapuh a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa may yuridillah ayahdiyahu kata Allah Subhanahu wa taala yashrah sadrahu lil Islam lamun jelema mukakeun hatena yashrah sadrahu maka apapun yang masuk kepada dirinya itu akan diterima dengan lapang dada asal yashrah sadrahu matak Nabi Musa ketika dia banyak kesulitan beliau berdoa kepada Allah Rabbis rohli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli kenapa Musa berdoa Allah Rabbis rohli sadri karena apa karena kata Allah kalau Anda membuka lapang dada si hate eta teh moal rumit mayunan sagala kahirupan urang moal geura cobi sok ibu cobian geura praktekeun Pak cobian gak? Nikmat sekali. Ya saudara teh. Kalau dada lapang, maka bakal banyak rezeki yang masuk karena luas untuk menerimanya. Tapi kalau doyikon harojan, kalau dia sempit, maka rezeki pun akan keluar karena dia tidak ada wadah untuk menampungnya. Kartos teh. Jalmi lamun sempit hatina moal arasup rezeki teh tapi lamun lapang dadanya arasup rezeki teh naon we jadi artos naon we jadi rezeki sampai maaf Pak Anas bin Malik dia punya kurma yang busuk masih ditawar oleh Yahudi padahal kurmana teh buruk ditawar ku Yahudi ya Anas katanya mau berapa kau jual katanya kurma busukmu katanya buat apa aku akan peras menjadi anggur dan itu akan menjadi minuman keras kata Anas saya tidak akan jual kenapa saya akan jual apabila untuk dipakai kebaikan datanglah orang Irak dan ternyata menawar 10 kali lipat dari orang Yahudi lalu dijual kata orang Irak buat apa buat untuk membuat pupuk
bagi tanaman-tanaman ke kami. Dibeli. Anas mah tinggal Pak. Hatena muka tuh Bu. Hatena muka nepikeun ka korma buruk wae payung sakitu. Da urang mah atuh hatena narutup. Buah teh baruruk kami. Nya, buah alus baruruk Bu teu kajual. Nepikeun ka dialung-alungkeun. Naon sababna? Da ti dieu atuh tah. Sok ti dieu. Harta kerja. Ustaz siga nu nya nuju dipraktekeun. Ya Allah, ulah ngewa di mana aya batur ka urang aya masalah sakitu. Nya. Mari aya jami, Pak. Kentengna ka ieu ruksak. Da eta jo nyarios kitu. Tah sia nu ngajejeg kenteng abdi. Cing rengkod susuna. Non ku sukuna. Hampura ieu kacaletot. Ya berarti usah lucu ke fokus ya. Tenan naon apanya? Apa sareurik ge tinggal. Aki-aki ge sarua. Ngadenge eta mah. Hampunten ya bisi kadangu ya bisi viral ya. Suku lain. Jami kenapa? Itu jadilah itu. Nya. Kada tong seur pikiran nu lain kan. Siga usah lucu ke mikiran naon. Leres ieu. Berarti di dieu eueuh cai susu teh. Tah eta maksudna teh. Nah eueuh cai-cai acan teh. Siga abang panitiana pemuda. Dihampura we ku ustad ge. Eta maksudna mah dari bujo ka mana we pikiran teh. Nya, Pak, iya. Cenah cing rengkod sukuna. Nah sami utidinya parengkod. Ya Allah, teu jemar manahnya atunya padahal dibukakeun wios atunya teu nanaon. Tuh tinggal Bu, aya tukang lotek payu. Unggah dinten 2 kintal. Ngarenosna teu make baju. Nya teu make baju Pak, ngarenosna teh, tapi payu alit-alit anu meserna. Naon? Ya sosodroh. Nah mah Ibu kartos teu. Nya ngarenos namanya atuh ngarenos make mutu, make baju. Mata dagangna teh tara make baju, di ngarenosna teh kitu we. Tapi pada alit-alitan nu meser teh atuh. Kenapa? Ini Pak. Ini tidak mudah. Ketika istri ada masalah, ya sosodrohu. Suami ada masalah, ya sosodrohu. Anak ada masalah, ya sosodrohu. Ku Allah. Kalau ingin supaya jiwa tidak rapuh begitu aja. Ingin jiwa tidak rapuh. Udang sok ibu ku bapak, insyaallah mudah-mudahan. Mata kamari simkuin rangkeun ini imtihan. Lamun murang kali ibu dibelikeun cocoan, terus geus dibelikeun cocoan ieu budak bunga, ngarah dobel bungahna, cocoanna diruksak. Tong diamek. Eta cara budak bunga dobel. Meser balon. Datang ka imah colok. Tong diamekan. Tah eta budak teh Pak, keur ngalampiaskeun ka bungahna teh, naon ngaruksak cocoan. Oh, mun murang kali dipasihan cocoan terus diruksak eta teh budak teh bunga, dobel bungahna. Hiji dipangmeulikeun, 2 ngaruksak cocoan nu eta. Anu katilu naon? Mukakeun rezeki ke tukang balon. Jeung tukang cocoan jadi meuli deui. Manya atuh meuli cocoan Bu 20 tahun teu beak-beak. Matak si murang kali dioprek we Pak cocoan teh Bu sampai ruksak. Awas ada kebahagiaan. Dan saya sudah bikin riset ke anak. Otaknya bagus, otaknya dia bakal tenang kalau dia sedang meruksak cocokan anak. Itu hasil riset. Tah gitu. Nah, da urang ya sosodrohu. Ya. Seperti cita. Tilu. Mudah-mudahan teu kasaletot deui. Anu kaopat. Ya. Jauhi penyakit anania. Apa ananiah itu? Ingin disebut hebat. Wah, terus saya milarian. Nya atuh jiwana rapuh. Nepikeun ka Bu, sagala ku urang teh ngarah disebut hebat. Atos we. Teu kudu hayang disebut hebat. Saayana we lah na jalmi nyebut sakitu ge teu naon. Dan kege hebat sorangan atuh Pak. Makanya hebat Ustaz Abdul Rahman beliau menulis, jadilah seperti akar, tidak pernah terlihat tapi menumbuhkan pohon dan membuat dia berbuah. Itu hirup mah kos akar we. Dihanap teu katingali tapi bisa ngabuahkeun. Ari urang mah hayang jare dibuah kabehanana ari akarna eueuh. Nah. Jangan begitu. Jangan anania. Anania itu Pak. Egois, merasa dirinya. Kalau tidak ada dirinya, semua tidak akan beres. Itu bakal rapuh suatu saat.
Punten banyak mun aya ustad dipamukakeun panto ku asistena atau napi ku saha wae lain ka hayang ustad eta mah ngahargaan we bade usaha saha wae ge begitu sumping pamukakeun ngahargaan we naon sababna beda jeung lamun eueuh nu muka cicing di jero eueuh nu muka wae itu cenah pan abdi teh usaha di cenah kitu eueuh nu muka nah atuh jadi hirup kitu nya lebar atuh kitu mah capek kana awak hiji waktu anjeunna di mana teu jadi pejabat tidak ada yang ngundang gimana rek ngadaguan nu muka pantok pan buka we ku sorangan bisa mah ngan lamun aya jami ngahargaan urang hargai dia begitu aja bu tuang asin pak biasa tuang asin di mana menakan gepuk nikmat tapi biasa nuang gepuk sate segala tapi lamun dia anania makan asin menjadi beban luar biasa cok jadi beban luar biasa asa teu ngeunah dahar teh cenah naon da nya atuh da bapana hayang kasebut hebat wae jebret duan urang mah teu kedah kitu biasa we biasa aya ibu-ibu ngange emas ngaberebet di dieu ngange emas ngaberebet di dieu dikeun ka deng-deng kieu atuh lompangna buku naon eta cing ieu cenah Pak Ustad ieu emas nah cing teh kos toko emas yang dibawa kabehanana atuh cenah ibu ninggal nu sanes mah di bawah abdi sadayana tuh abdi mah cenah sagala aya tinggal jami jedrut we pak ngantunkeun dicanak emasna teu apa ge sami boga sagala ge ngantunkeun mah moal anu dibawa ibu ngaperepet emas gerak ngantunkeun ibu cing ke keur saha eta emas lan keur saha cara oge langsung dirorokan ku salaki pake kawin deui nya nyeri hate matak entong ieu deui ibu tos we cing ieu nya ayeuna mah alhamdulillah jamaah urang mah teu aya sugan pamer-pamer naon teu aya nya saayana we urang lamun perlu naik odong-odong teu hayang gagayaan malah we limat tibatan ibu naik anu hebat sabab naon urang mah tidak ada anania tidak ada ingin disebut hebat ya nomor berapa 5 jauhi sifat hubbul mal. Nah, apa hubbul mal itu? Yang jami hubbul mal begitu jami nunggudag-gudag harta pak darapuh jiwa negara sok waktu keur nyar ilmu hiji waktu aya masalah ngejedut sakitu dan bapak-bapak ibu-ibu akan mendapati sebuah kasus nanti ketika akan meninggal dunia batur mah disakarat ke menuju sakarat teh ditalkinan teh la ilaha illallah orang ini ternyata begitu ditalkinan ngadon nyarios kitu eta cenah kade tanah eta kade cenah ruko rek mawa teh mikiran ruko kene kadarieu jang cenah ngarumpul bapak bisi pondok umur kade cenahnya itu cenah ruko omat tong dijual nu di Banjaran tuh cenahnya tanah itu tong dijual lain dua kabehanana tong dijarua cek budak teh moal apa cenah sok apa cing tenang rek maot mah lain cenah eta teh lain anu apa tuh orang pak tinggal rek maot tuh mikiran gitu sampai maaf kata Imam Asy-Syaukani manusia yang tidak hubul mal ketika ditalkini maka talkinnya la ilaha illallah ngagolosor tina lamaina la ilaha illallah karena dia tidak hubul mal rapuh bu anu ngudak-ngudak harta rapuh insyaallah. Yang terakhir ibu bapak miliki ijatun nafs. Apa ijatun nafs teh? Hidup selalu nyaman ibadah ge kudu tumaninah lamun salat teu tumaninah eta teh bu pahalana beda tapi kalau ibu bapak tumaninah luar biasa alhamdulillah kita sudah tumaninah duduk di sini ieu teh ijatun nafs nguatan diri ieu teh jeung rerencangan alhamdulillah ya tepang deui enjing saya sering kali lihat bu di WA saling sapa ibu iraha urang ngaos sareng muhun diantosan di dieu bingah eta teh Pak Pak Haji bade ngaos bade insyaallah ka mana ka dieu abdi jam sakit ka dieu diantosan di eta teh hate teh baru ngah si hate teh jadi kuat eta teh Pak kenapa karena kita akan bertemu dengan orang-orang soleh saya kira itu Pak jiwa yang rapuh karena hidup harus dibangun oleh 5 poin yang tadi. Catat sadayana, mangga tinggal ku ibu, ku bapak. Peseran anu ari calan di lingkungan ieu, hawatos mudah-mudahan janten jariah. Tukang ieu, tukang ieu, tukang